RT. Mana sih? Biasa we ieu mah luntang lantung, neangan kopi gratis. Lagi sih ngopi. Oke coy. Beres ngopi, ieu teh ngopi dah. Set ngajak ngopi, kopi nah hiji. Tenang Sim, ku aing diberes Sim. Eh buset, sing kira-kira ieu merek kopi sakieu. Eh Pak RT, ah, lumayan sih. Mantep coy. Nah, meureun gratis. Sim, aing sebagai RT tingkatkeun ronda. Ulah malolor wae. Eh, yang ngaronda kuat eueuh kopi-kopi acan ton. Aku kan jadi tunduk. Alasan wae sia mah. Oke lah, siap. Ya, Pak RT, urang moal lila nya. Hatur nuhun pisan ya kopi nak tampi. Gratis enak. Ayeuna urang arek ngamprokan si Ucup. Nya. Enam. Alah, nuhun nya kopina dah. Nuhun geuningan kopi gratis teh. Sim. Oi, di dieu. Eh, ngising mah ngising we tuh. Sip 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 sip. Kade Sim raga kita ih. Geus kudu raga. Cup. Ye, sia Sim. Ya, aing tos di imah Pak RT cek keneh. Oh, Si Pak RT cenah sia ngalaronda teh tong malolor wae cenah. teh kumaha ieu isukan? Kita ngaronda nu bener. Gitu. Oh, engke penting moal molor ya. Bejakeun ke Pak RT. Oke, siap penting mau kopieun ya. Oh, Kuat kopi-kopi acan tuh dan. siap. Ngaronda teh hayang ngararaman kuat aduh nu mere kopi-kopi acan. Ampun lah. Geus ya, aing balik lagi lah. Oh, sok kade di jalan ah. Oh, kunaon sih? Bakeong. Si Ucup kan datang. Aing teh tadi sorangan wae. Ngawalui pisan ngaronda teh. Tah, iya karek diomongkeun ku aing. Kan tadi sih tang di kopi ke Sim. Heeh. Nah, itu tuh, kopi-kopi tuh. Sia. Cup, cup. Aya kopi, aya China. Oh, gelasna rek ditodong ku aing. Balik deui jeung Cup, kayu masih nyokot gelas. Jor ah aing kade kareueung kuat lulumpatan aing ge. Bagus sih gampang lah. Make-make naon atuh lah ngopi lah. Cim, cim, cim. Aing panggilan nu kieu sim, nyopet be aing. Untungnya nyoran be aing. Buset sia, wawanianan copet-copet di lembur aing. Goblok teh. Kadieu. Aing bau ieu celana nama. Duduk, duduk. Sia rasa Duduk. keneh. Nyopet aja. Be. Mun aku sih nyopet be. Aja kalian nyopet ban. Paling ditanya Sim, Orang mana eta? orang mana? Orang Araring cenah. Orang aring. Heeh. Beungeut sia garing. Iya, budak-budak tuh sopan banget. Tidak usah saya nyopet. Butuh duit aing. Butuh duit. Usaha goblok lain nyopet. Hese. Pangabluk pisan. Aing ge gawe hirup luntang lantung. Angkernya butuh duit mah gawe lain nyopet. Agama teu ngajarkeun. Eta cenah budak leutik keneh. Ari butuh duit mah menta ka aing, aing mah loba duit. Goblok, si Haji sombong. Ya, Iya, bawa ke polsek gitu. Jadi iya. Eh, aing mah tugas di ronda. Oh nya aing Oh, mah aing da mah aman. sesepuh brek mau nu kieu. Ayo bro. Bawa. Bawa bawa ditu. Nah, wae ah, ngaronda ongkoh, mawa nu kos kitu ongkoh. Kalau kata aing. Ini tong tong tong, coba setel tahu lagu lah. Ya rempling kieu lah. Mantap. Iya. Nah, goyang lah namanya lah. Pak Hakim dan Pak Jaksa, sudah 3 bulan. Belum juga ada saya sudah tidak asik. Goyang. Aku menebus dosa dalam tembok derita. Bener si Kosim. Tarang kurak nu ngaronda. Aing nu menang copetna. Parah ya, Bos. Parah. Juga mah kumaha urang bejakeun wae lah. Ka Pak RT. Aing siap. Eh nya.